Kuring minang katitulang kakak salam kaliwa. Yang akan sembah pengabak terus Gusti mau kata mereka yang kami gahen Gusti. Aisyah merusuh-rusuh tadi ngomong deh. Subhanus tereh. Tereh naon. Tereh gajihan. Calukan patu-batur. Boros bis. Beres bos dan boros bis. Oh iya hilap. Karusuh tadi siapa jadi gitu. Tenang bis. Tenang bos nih tenang bos. Hey, my brother, everybody. Naon? Come here. Naon, come here, teh. Let's go. Jangan lalarti. Come on. Komo eta. Kesindang, iye. Hey, gitu. Kadi, Aji. Duk. Terobolan. Kau tara balik. Ayo ngomong salah wae nahnya. Nah. Si anjing. Sugan teu moal nyusul. Aduh, mana ditinggalkeun ku elep teh si goblok. Alah, aing dari nama hayang tenang hirup teh aing datang sieu mah asam lambung naik deuk deui. Moal balik aja kan. Kunaon? Kunaon? Kunaon aja di baheula ge pan apa budeg aja teh. Wating cageur. Ah, tepi ka kiamat ge moal cageur-cageur. Ceulina di beton ge goblok. Iya. Alah, ketika aing nanya sahanu maut aja. Klasik aja gitu. Bapak mana maut? Ubaran ku tutut. Hakan tutut yang balong nak usia. Wah, geraja tepuk gara. Budak juga bro. Itu yang resep aja deh. Yang akan semua pangabak tos Gusti diterima. Bulan tuh cek aing. Cek aing nge budak aja. Gusti tong dijawab bercuma kacape-capek mending meser obeng geraon obeng rojok cerita tuan yang akan semua pangabak terus Gusti ay ay ditarima sede no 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 iya aduh kata minta tolong kain geranya minta tolong geranya segede-gede kain geranya. Hah? Acan goblok gelak tu. Kekare gedek cita ku mah. Gerane tempok ya. Ayo. Aku menunggumu. Ayo gerane tu, tinggal itu si. Tuh si gaji. Gerane ayo lihat. Jangan sungkan-sungkan, ayo. Ya. Cek aing ge nyahoan. Sok lalajo na YouTube. Aing teh apa tuh lu waduh jik sungut siap bau bangke sungut siap bau bangke alhamdulillah tersangka iraha nau ajik jok iraha we lain iraha sungut siap bau bangke bagja ka urang mana kawina aje. Eueuh nu kawin aji. Sungut sia bau bangke. Oh, ka urang bojong. Cai atuh ngadukung di sim abdi. Iraha kawinna? Eueuh nu kawin. Saminggu deui. Cai atuh geura dilulur atuh. Upami bade nikah mah dipingit dilulur. Dilulurna teh ku sari bangkuang. Aing ge nyaho. Dilulur mah ku sari bangkuang ish sanes ku oli sari bangkuang
ku oli mah sanes dilulur atuh eta mah kacilakaan. Aing ge nyaho anjing. Lain urusan dilulur eueuh nu kawin. Ih. Komo oli rema. Hayang pakem sieun hirup. Bina-bina teuing. Insyaallah abdi ge bakal kasumping ka itu alhamdulillah. Nya iraha bulan maduna? Eueuh nu kawin. Eueuh nu bulan madu. Cungut sia bau bangke. Nah batu mah bulan madu teh ka Bali, ka Pangandaran, ka Lombok. Nah bulan madu teh ka Oyo. Anjing. Atuh Oyo mah murah merintih. Eueuh nu kawin anjing, eueuh nu kawin kumaha siapa anjing. Insyaallah abdi ge bade ka itu. Nek bulan cumohon sareng pasti sareng gue naunana ngangge batik say abdi tuh ngangge batik abdi genjing dunungannya tuh cek dunung genjingnya batik kumaha batik polos di mana cik ayah batik polos itu ayah batik gue colakan cik polos itu kurung pake batik naunana itu kurung pake batik insyaallah bulan cumohon. Tuh dunungan ge bade jajab ka itu lahari naon nya. Oh pasti kaul atuh abdi oge. Kaul da sati ketikeun abdi ge tiasa ngalagu nya. Abdi ge boga HP abdi ge ngan nyari hate HP abdi mah. Ongko anyar HP teh tapi eueuh soraan. HP abdi mah nya aing geter mah geter ngan didengge teh eueuh soraan. Lain urusan HP na ceulina jing. Eta kitu sidang dosen ku abdi HP na mah. Nya lain HP celisia celisia mengpet nona celisan maneh mengpet ih nama mawa pun anak HP pun anak masalah dah teri bebetin ku pun anak bantu dah tengah rusak pun anak mani HP kayaknya gitu meli motor abdi teh meli motor motor nama alus anyar keneh di plastikan kene nya ngeteh hirup-hirup ayo maju mah maju ngeteh hirup klaksona ku abdi pencet-pencet teh di sada-sada. Nya kenapa teh jempling? Eta kitu motor silent teh kitu. Lain motor silent anjing. Celisia bonge anjing. Cumohon eta kitu abdi parantos ka bengkel. Nya bengkel teh kudu diseurian. Nyeri hate atuh. Nya. Nyeri hate disangka budeg. Lain disangka emang budeg anjing. Sia teh budeg. Nona, budeg. Ngahina teh jelema teh ngamarukeun haji mah di budeg cenah. Padahal mah urang mah teh budeg nya. Nya. Lain tuh sakitu nung toreng na maneh tanya ka kadenge. Sakitu tarik da tuh dudungan ge kadenge. Kitu hiji-hiji abdi leuwih eueuh nu ngomong anjing teh. Diuk-diuk-diuk anjing. Bulan tengah mau. Tepi noda maji si mabdi nyangakun si mapangabakos. Kahunyuk panjenengan Gusti Prabu. Mugia katampi kalayan kabingakan. Jajangnya mugia salira leah manah nampi pebakti ti kula itu kaayaan nana. Puja stuti sampean tak terima kumaha diterima hatur nuhun kana kasihanana salira tos nampi pembakti abdi. Mugia kasihan salira dibales ku murbeng alam. Dibales ku maha suci. Salira janten jami anu saleh tur salehah. Mudah-mudahan sakinah mawadah sareng warahmah. Sami-sami. Kumaha? Sami-sami. Kok gitu? Heeh. Atuh ieu teh aya pikir saeunaon salira dina waktu ayeuna salira
nyata ngaging silingi sadayana. Sadayana paratus karing mengpulung kok ngaronyok. Tokar keliung tali untung. Aisyah kemana karep itu kumaha. Eta mengening tangan ucing, tapi kotok dina gantar, diriung kuah di butuh. Wayahna ayeuna urang init kana gara Amarta. Bade naon ieu teh? Nya eta urang maling hiji awewe anu ngaranna Dewi Utari. Utari? Iya. Ongko Pergiwati ta eta poho aing. Pergiwati aing poho. Wajare aing. Da siang ngarajah wae atuh da. Oh Pergiwati, iya. Oh sae mangga-mangga-mangga aing Pergiwati teh anakna Arjuna. Oh putrana Arjuna. Oh sae atuh Gusti da teh mageulis di mana salira penak sareng Dewi Pergiwati? Manehna sok live IG. Sok live TikTok. Oh kitu nya. Sok live jeung Bunda Kurla. Disawer ku kaula teh ku kapal, ku maung. Jae jae. Mohon da kapungkur mah Gusti lamun hayang ningali istri teh ngangge ieu geuning ngangge potret. Nya ini merinda IG. Baheula mah abdi keur babogohan make foto. Nya make foto baheula mah abdi ngirimkeun foto ka itu ka bogo. Ka bogo oge ka abdi ngirimkeun foto. Ari teh cecekel ku abdi foto na teh dibuka foto nini na Gusti mun sedih teh. Nya baheula mah pan babogohan teh lamun kana foto teh geuningan aya lagunya. Lagu daun. Potret manehna. Nu kumaha? Potret manehna nu katampa minggu kamari di pikuraan disimpen di hade hade. Tetep di bulak balik ku manis bae. Gusti lebih kan nyeleket kena hati kieu. Itu Gusti aduh bobogohan di kitu we dina potret. Nya nepi ka baseu perut teh disiuman. Nya nepi ka ledeh ku abdi teh potret teh Gusti dilaminating eta potret teh. Ayo nama di nah HP we gampang kusinya. Iya. Fir Bendra. Iya. Barang nujuin na impa wacana karesan ayah jurut talung tik anu bakal laporan. Angga punten bulan. Sya. Ya abdi. Sama. Sya. Abdi bulan bang dia. Diterima. Saja. Upami de percantan mana me abdi Adi Chandra. Adi Chandra. Ya. Rekaun. Abdi pagawean saraku juru talungtik. Juru talungtik. Ya. Itu bulan juru masak kongko. Masak naon? Bala-bala. Ya gitu. Ngang gaduh alpamet. Aya laporan naon? Mun dilakon aya jelema tiluan Gusti anu ciduga. Aya jelema tiluan. Sumuhun, Bro. Ulahana oleh ditu. Saha duka? Ulahana. Oleh ditu aya jelema tiluan Gusti ku abdi ditalungtik anu hiji istri anu dua na lalaki. Anu dua mah geragah istri sareng pamegat. Tuluy. Mun hiji deui mah jigana pangawalna Gusti.
Cik tempo kwanyun. Ku abdi palu ti kurang tingali kwabinya sok. Kurang tempo. Allah wabar us. Oh siya tiku mama ta te te te. Weh pan abdi mah jeru talung ti kulan. Abdi mah salah janti ka deketan abdi ningali kutu di jero ubuk bisa ka tempo kwa itu. Kutu keur mengba jik ta. Di jum. Ya, oh iya ulang tinggal ulang tadi. Ayo, ayo.